Thank you.
Mekar, ganda Mekar, melebar arung kas terima pesan, patah manang geningan, pendamani teman sari dunungan.
sungesang dinang kunang kota kurawi suwayang yorawi suwayang eta disarana hari dibonang hari dikamangan sangelinmu bumi bengka ya bumi bengka Gusti aling-aling elinga nyerawong ngawayang ya wong ngawayang kekelocoran kolomean wayang hanu kemaring dalang-dalang murba maring wayang dalang aling-aling kelir-kelir hayun sabi eta eta reno lorong eta reno hidung reno kayang eta kelentangan pagi haba pagi linang lawas-lawas kaedanan sanajan titah para dewata hengkang kasaga heng pratewi kauntuli heng angkasa kapiting samudra kata engkang ganararas boten wonten kados heng negari astina nun hengih negari lima benau bila kinarian dados bubukaning carita dene negara satus datang angsal kali sewutan antuk sedasa dasaring negara astina panjang apunjung pasir wukir lo jinawi gemah ripah kertara harja panggenan kang padang kuin panggenan kaluisan kerta panjang dawa pocapane punjung dungurwi bawane pasir samudra wukir gunung dasar negari mengkurakan pegunungan angenaken pasabinan nengenaken pengawan angajengaken bandaran ageng loh terus singkang samitinandu ajinawi murah hengkang tinuku gemah katona hengkang samilaku dagang hengrawiteng dalu boteng anak pedoti hengkang sami lumampah boten wonten sang saya hing margi haripah katonda hengkang sami kegeria salabeting negara pangraos tepung cukit adu teritis papan wijaya
Katengar lupak saking rejaning negara, kerta katunda kaula dusun, hengkang sami lampah tinandur. Angingu kebo sapi kuin bebek, ayam tanpa cinancangan, yen raine hagelar heng pangonan, heng wanci dalu, wangsul marang kandangi sewang-sewang. Saking kali sing turiana juti, raharja denet tebih parang muka, tawin abdi mantri bupati, datan wonten lampah cecengilan, tansah samya atuk turukun. Sulendrakan tujuan lesislian jana menyampang gunakan dewa janing ratu. Mila negari Astina keringan sakti mercapada. Dasar negara gede obore padang jagatnya dhuwur kukusi aduh kuncarane. Boten hing tanah Jawi kemawon. Sanadyan tanah sabrang sami suwita babasan nagri hengkang tebih tuming. Hengkang celak sami manglung angaturi bulu bekti heng sabantara mangsa hatur putri panungku hasok gelondong pangareng-areng angsung pumbutaning ratu sinten taja juluk kang dados Narendra silokane eka adi dasanama eka suwiji adi luwi dasapuluh nama jenengan. Aja juluk Sang Nalendra, Raja Astina, Prabu Duryodhana Jakapitana Destrata Putra. Ngagema kota Bendo Kasri, mawi galudra mungku, utah-utah warna segara mancur. Acunda Sekarta ciri nekat titi sing tirta siamang mas murup susun titi tinaretes retna pinulia sabuk sutra tali datu turaga jati utuking puncal jinga pinaraga biar ning pupuh kanan lan kiri agem sang-sangan ulur-ulur naga karang kang sesumping rine kawadran penggel naga bangta kilat bahu naga mangsa kroncong naga raja agem curiga tinatah tinatu rengga senang sangan jine pancawarna agem kampuh parang curiga sadaya pangagemaning sang mata tinarepte singa sosoji yang murubmu biara kadia kumang iyo kadia Indranila wangkingan walong kraladrang
lantian tunggak samit nabur sesotia penok emas sesampitan disangsangan mangleskar sangkat sakat tahing sesotia mangkaning wedan den ucap amencaning sang nata kalawan hari singga sang nata sawet sinewa kawonten hing sitinggil alenggah wonten dampar kencana binantarane pendalipiti retna kasur balbut madala kiri lawang seprang wedana sinebaran sari sinewa wonten pati sakun rauh sadaya para santana sereng tomungkul hamar itu kaya konyem pertala mukangipun kadia sata manggih kerama jalan sangat ajrih denis sang nata mangga tak kersan nira sang nata angan tiga kerem-kerem kadia malah sewaka bayar metu brahmaning pati gumlitir buntute sang nagaraja pamana pati sekuni haturan sirap paman dengan dateng harsa hingga pangkunan pula paman alat lalah aku paman ngalitin niras sampean lengah hengar sakaula mangket dek tuturi har sakaula paman peni peni raja peni guru bakal guru dadi sadena tutup sadena sawangi tutup sawangi sabda kending tanada pedok topeng wadon jati suara nanti Don't know.
Tinggal bos na bodas, jangan
iratan anak panjang sinengi sabda iratan anak panjang sinengi sabda uninga sabda uninga ulun layu dan ingat teki ala bakti tening asih wong asih ora ketara wete tijo kepudang ule sekuni abang manuk niraka dung sandang rawe dangadangi kadia mangsi gemake ya lurik-lurik kadi bocah nangmo kekalung gemake lurik-lurik kadi bocah nganggo kalung leng-leng resmi ya kang sapisan kangas sapisan awerlan meka boda ara iya meka boda ara siwala salin busana gelis hengkang mangun cinarita hawiyo singkang wonten hingga prajang astina kang dados bubukaning cinarita sang serinata Prabu Duryodana remagan kelayan rama paman Harya Sangkuni mendekman dia mendapi wonten hingga rasa sangata alon tak kersa nirasang mata harsa hangan dika kerem-kerem kati macan sinrat bayam metu brahma bali paman paman pati haturan lengah selira paman datang harsa hingga pangkunan akula paman pati alatralah agung sinuhu nejung-nejunan kalbu narapati sembahkan abdi-abdi sapa ngesinari sumangangir iya pun mangesang kuni hatur semak bakti bikbok bilih pun manglengah hingga pangkonan salira kirana tata kirana basa kirana panata colubu aku cukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu ditendar uge panuhun pun mangga dina dangati uge bae salira tersa ngahapunten dina samudaya ning kalepatan bag
jatina menan paman patih kulang ngarasa bunga anu tayawates wangana sanaos bari disagedengen kaula dina dangeti. Kabingung anu temangih tungtung kasusah anu taya sudana mun sakomoti wangkid. Sadere kaula kakang adipati Karna perlaya ngemasing apati perlaya ing medan danalaga. Anu ngajadikeun bingungna diri kaula toba. Ngir. Pawiraos emutan pun mah. Perlayana adipati Karna di medan jurit. Perlayana adipati Karna ing medan danalaga. Sanaos dina dangeti ku salira dianggo pamanegan, dianggo pabuntangan ku balaria. Nanging teu kedah dianggo alit nyamana satungtung pun mang masih kini aya gumelar di astina. Sing percanten. Kalungguhan bakal salira sapapaos nu bakal nyakrawati bahu dina cepeng kakak prabonan di astina. Pamohalan ieu nagara astina kapibana ku kadang kanca Pandawa nyatana. Bagjiat tinemenan kulang ngarasa bunga-bunga ngang amarwata suta bunga anu taya papadanda paman. Timalan aku. Mugi-mugi bae dina danget isalira aya dina kamulyaan hirup gumelar di alam dunya ngir. Syukur bagja kamayangan paman. Kieu sanyana pangna kaula ngangkir ka salira pamanari sabab. Sakumaha nu kapihatur ku kula tadi yen. Anu ngajadi senapati agung ing medan danalaga da puguh parantos teu aya. Reksa anu beunang dipercaya ku diri kaula. Salian ti kedah kumaha pisayeunana masrahkeun ka salira pamana pamanapati. Nangling huangan niramungling Arya Sumanrana prangat tumami. Nangling huangan niramungling Arya Sumanrana prangat tumami. Musuh he kadang apa nawa dene Suramati ngalaga. Ngaku lengar agama nengah jantul ngahurun balu. Bingung ngepilakuin kedah saha atau anu jantan pamangul jurit. Majeng ing medan danalaga. Manga denira harsa pangan dikapati sakuni. Alatralah agu. Bawiras mang dina dangeti udah pada alitnya mana salira paduka. Nuhun. Pun mang dipasian pancen danget ieu kedah ngatu nanging patali masih kena aya sepuh pun mang teu bade ngalalangkungan ka Tuang Rama Prabu Salya. Jadi kedah saha nu kedah majeng ka medan danalaga wayahna sawios Tuang Rama Prabu Salya margi teu aya dipicalmieunana kalayan masih kena aya sepuh anu kedah ngatur ing medan danalaga kedah ngatur di tengah Tegal Kurusetra. Janten dina dangeti kersa jeung Rama Prabu Salya anu kedah majeng ing medan danalaga toba. Ajrih temenan diri kaula atuh ayeuna. Meungeus anu perlaya putrana di tengah Tegal Kurusetra. Nyatana Raden Burisrawa anu geus ngajadikeun panyakit keur kaula marga nu jadi lantaran. Dewi Banowati beda pasemon ka diri kaula saparantosna hengkang rai perlayang masing pati. Ditambah ayeuna kedah majeng kersa jeung Rama ka tengah Tegal Kurusetra atuh mending kaula bae majeng jurit pamanepati.
pangapunten anu kasuhun. Sanes pun mangalalangkungan kenapa maregan salira padukangnya. Naon marga nu jadi lantaran anu mawi danget ieu kedah Prabu Salya anu macing ing medan danalaga. Marga Prabu Salya anu kaetang hiji raja anu loba pangabisa, pangagung anu cukup ku elmu. Tur, damun sok santeuna, ari raja mah pasti bakal bisa ngolah sagala rupana. Apan anu dipamrih teh? Kamenangan kanggo salira. Anu dipamrih kaunggulan kanggo salira paduka. Taya sanes kalian ti Prabu Salya anu kedah macing ing medan danalaga. Marga, karena parantos perlaya, sajabane ti eta para prajurit sir anu mati. Kanggo nebus hal ieu iwal ti Prabu Salya damun sok santeuna. Leng-leng resmi ya kangga sapisan makutane. Ya beno kasri, ya beno kasri. Leng-leng resmi ya kangga sapisan. Amat tuki ngelaraya tena tini era. Ya tena tini era. Solendra salin pawar samanjiat netra. Mangayes pangresana pangagung ngebingung nu teu mangih tungtung santana susah manah nu taya sudana. Mun sokomo barang nguping dauhan Pati Sakuni, yen Prabu Salya kedah majeng ka medan danalaga sadaya tumungkul hamare kelut teu aya anu kersat nyanggem. Anu katingali pasemon bingung teu mangih tungtung manah susah nu taya sudana. Kumaha sinuhun? Upama hal ieu dianggap hadeku salira Rama Paman. Kanggo kaula muarek baha kana naon anu dipimaksud. Anu penting kaula bisa nyakrawati bahu denda cepeng ka prabon ieu nagara Astina tur turun tumurun ka seueuh Siwi Kurawa. Naon sabab pangna kaula ngukuhan dina danget ieu paman ari sabab? Peryogi sakali deui salira Rama Paman uninga yen anu ngajadikeun udagan balarea hirup kumuh di Astina, anu ngajadikeun analan teu iwal ti hasil nagara Astina tobal. Timbalan. Kukituna kanggo kajemaran salira lan kanggo kaagungan salira. Saya ayeuna Prabu Salya ku urang majeng. Daya bayana upami kitu nya carana. Atuh saya angkir bae ku salira paman atapi wartoskeun ka kersa jeung Rama Prabu Salya. Sapraptanipun Pati Sangkuni ngangkir yo Prabu Salya. Kapira Masri Nalendra Praja Astina yo Prabu Duryodana. Saprapta tingkal lumampah Prabu Salya dateng harsahing paman Sri Nalendra Praja Astina. Tanira iaring kongokonan panati malana sanganata ngemanati malan sanata sana Prabu Salya sampun dumugi dateng harsa hingga pangkonan Sri Nalendra. Tenira kersa pangan nikah praja negara Rama Ulun.
Mugia agung cukup lumur wireh rama Prabu Dangatia dilulung suku putra panjenengan rama Prabu. Kresanaon salira paduka agung. Anu mawi ngangkir ka ama ayeuna cu. Geur ama muarek baha kana timbalan. Naon anu dipimaksud ku sampean, Rade? Hal ye kula masrahkeun ka rama paman Pati Sakuni. Bangga unjukkeun ka kersa rama Prabu. Siduhuna jungejunan kalbu mugia teu janten benu. Wireh salira dina danget ti diangkir ku Prabu. Anu dipimaksad daya sanis badi remagan perkawis perang Pratayuda di tengah tegala Kurusetra. Nya bade saha kalayan bade kasaha pakumaha bade sareng saha babadan tenan upami sareng sanes salira ku anjeun kumargi kitu agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu ditedak timpah tipayu bok milih kula ngalalangkungan kana sakumaha anu dipimaksad ku salira paduka ku anjeun. Aya naon Sangkuni? Bade saha anu kedah majeng ka medan danalaga nyagakeun ka salira paduka sesepuh di nagara? Kumargi kitu nya panuhun. Mugi luntur manah salira Prabu kalangu ngiring ngarojong kena pamaksudan tuang putra Praja Astina sanaos bari mung sakadar mantu. Mangga atuh dina dangeti disuger rido panggalik kal disuhun ke jemar nyamana mugia salira Prabu kersa majeng ing medan danalaga janten pamangul jurit para kurawa sadaya. Wejiara meneng laraya tena tinera. Ya tena tinera. Wejiara cukang awis mamilawana solendra salien pawarsa. Wejiar meneng laraya tena tinira. Ya tena tinira. Saya bingungan hante mangih tungtung susah manah nutaya sudan. Upami panyawatnya memasih keneh karasa nyeri perih nanu tumiba kana diri. Ayeuna kedah namahana parna dilantarankeun kudu maju ka medan danalaga ngayonan jurit para putra panawa. Sedengkeun putra panawa ngaitina ati sanubari sumarabah dina baya kumpula dina jajaan tuh. Munggu hati ngalaka teingan nasgang resmi taya hingana putra parantos perlaya minantu parantos gugur adipati karana sedengkeun mantena aina kedah majeng ka tengah tegal Kurusetra. Mangat denira harsa pangandika ing selebet tinggalin boten kau daling lisan. Atulah mundiri kaula aina kudu maju ka medan danalaga be. Nyaah teuing kanca Pandawa. Da burung palung bodo gelog. Di Pandawa teh masih keneh aya rundayan turunan kaula.
lamun heug ayeuna kaula kudu majeng ing medan danalaga sarua jeung maehan anak sorangan aya paribasa sagalak-galakna macan. Sang Kuni, kaula nun Gusti Prabu. Ke heulaan. Lain kaula rek baha kana timbalan sampean. Lain kaula rek baha kana timbalan praja negara Astina. Sana jan lahiriahna mah minantu. Tapi da munggu ari anu nyalikan si tinggil binaturatan nyepeng dom tali kerta berjeng geus eleh sumpah kaula teh. Nyata mutlak jalma anu wajib dipunjung, dipuja, didaba-dama ku sapangeusi ieu nagara jeung ku jalma anu ngancik di Astina nyata. Salajengna kaulan. Ngan sanajan barina kitu, cingpang mikirkeun ayeuna ku sampean. Nah sakirana lamun kaula majeng ing medan danalaga, maju ka medan jurit, moal aya bancang pakeuh nutumi baka diri kaula. Dupi anu dipimaksud ku salira Gusti Prabu. Kieu Sang Kuning, ayeuna kula kudu maju ka medan danalaga geus pangorbanan anak kaula. Mengeus pangorbanan minantu. Ayeuna pangmikirkeun ku sampean ari anu aya di nagara Amarta teh. Nakula rejeng sadewa saha, anak saha, turunan saha. Pernah naon kaula teh kamanehanana? Mutlak suan anu masih keneh deket turaket. Sagalak-galakna macan tarangahakan ana. Mun sokomok meureun ayeuna kaula, lamun kudu maehan anu jadi anak naon pingaraneunana. Tah hal ieu kaula teh pangmikirkeun. Tapi ari kudu-kudu teuing mah kaula maju curit. Ari kudu-kudu teuing mah kaula maju ka medan danalaga nya taya bayana. Masrahkeun kaula ka sampean. Kudu kumaha atuh pihadieunan. Sae, sae. Nanging dina dangga tiap priyogi di DM. Priyogi di DM. Ari Dewi Banawati putra saha. Putra salira paduka. Ari Duryodana tenaona Banawati. Carogena. Ayeuna kecap kaminantu upami leres dirasakeun ku manusa anu utama anu taya bedana nyaah kaminantu sarua jeung nyaah ka anak sorangan. Ayeuna lamun anak menta tulung, lamun anak menta pakarepan, nah sakirana anu jadi kolot bakal ngantep dina hal ieu kolot naon ngaranna rek ngantep ka anak. Mang. Saya paberat-berat dilebah dieu mah, paberat-berat. Itu mah ngan sakadar anak adi, tapi anu kudu ditulungan ieu anak pribadi. Ceuk kaula ge tadi ari kudu-kudu teuing mah kula maju ka medan danalaga, kudu-kudu teuing mah kula maju ka medan jurit nya taya bayan. Mangga ieu kersana Prabu Salya kunur hingga pangkonan praja Astina Prabu Suyodana. Saparantosna nampi piutus ti Sang Nalendra kedah majeng jurit ka tengah Tegal Kurusetra. Mapag yuda kadang kancapan tawa sawek lumaku Sri Nalendra lumampah ngantunkeun kemah Astina kalayan ngiring sadaya para prajurit di awal sadaya para tamtama ngalut ngangkai ngabantale ngambat nyatang pinang oge pati Sang Kuni lumaku lumampah nyarengan Prabu saya nyatana. Bye.
tepang dai. Keselawas numpang itu nyaman, keselawas numpang. Mangga kadek menyana koneng, mangga kadek kawiwirangan dunungan ayeuna nama kawiwirangan. Oh,
aling aling eling nira wong awaya wayang anut maring dalang ia maring dalang gunung ngekelira Gusti aling aling ia wong awaya wayang hanut maring dalang dalang hanut maring wayang dalang ngamurebang maring wayang dalang aling aling kelir kelir hayun sebeta wanglus lampah nak Prabu Salya Senapati Agung ing Astina kairingap para prajurit di awal para tamtama lumaku para pangagung katingali ngalit mungkinga bandal ngembat ngembat nyatang pina umul-umulna melengkung ngerab-ngerab banderana nurutuk sorat tamurna sadaya kadang kancak kurawalan para prajurit sana tanah budal ngantunkeun kemah ngabujeng ka tengah tegal kurusetra kalayan dina dangeti sadaya para tamtama samakta ku para botna para prajurit sayangi pedang tamsir tumbak gada jamparing panah lan sajabana saya gasa mata sapara botna hatanging Prabu Salya sanaos dijungjung lunguh janten Senapati Agung mimpin balad tentara Astina bingungan nuhan temangih tungtung susah manah nutaya sudana marga nu jadi lantaran mantena majeng jurit ing Medan Danalaga sami sarang bade nganiaya dirina pribadi karena tangtus perangte sarang sanes anulian perangte sarang tunggal nu jadi anak silih gitik sarang sanes anu sejen nanging silih gitik sarang kadang wargi pribadi atuh kulantaran kitu katingali pasemon mantena ngungun ngangluh siang rawuh dalu upamina kedah kumaha atuh pipataeunana hananging dina danget sadaya para prajurit mahanteu aningali kana kaayaan diri Narpati sadayana sami surak ambal-ambalan wadia balan eng Astina nangtang yuda barina gomira kakadang kanca Pandawa. Latria, ayo. Lamun bae nyata para pangagung ingamarta. Gagas sakti mandrabuna toto sade pojana kulit ganti suku makan agariwa. Ladenio pangawasa kadang kanca hingga setimba. Lekurang ngetenen dihandelun siam gesan sampurin cakurang tuna dihanjuang siang gesan alaun. Sumangga urang ngawiyosakeun kawontenan ing salebeting kemah Amarta. Kadang kanca Pandawa sami samakta lenggahing setingil binaturata sineba wonten Sri Nalendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kesuma Dharma Jikontea. Mangga ieu pangresana sedaya para pangagung sami kumpul sami hempak merbayangse.
pamedalipun sadaya para santana nu kasondong di kemah Amarta. Lan Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati Rao Praja Negara Amarta Prabu Yudhistira tindak gendenganipun kadia kastawa ladria. Prabu Yoraka sampean Sri Betoro Kresdayi. Linggih Raka Betara. Oh, ngiringan sapangresan salira panjenengan Jai Mah. Gemah, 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 g
pusana maneka walaran mah. Sri Tinoni ngapa sewakan busana maneka wala arana. Sebaka puspiteng yahudiana, yahudiana. Mia ngapa jerahi ngasar warukma, ya sar warukma. Mangai kersana sedaya pangagung sami kumpul di balairung sami hempak merbayaksa nyatana dipasewakan kemah amarga dan nira kersa pangandika Sri Nalendra praja negara amarta Prabu Dharma Kesuma Bopo Mas Raka Betara kula yai dinadanget ieu Kang kedah kumaha atuh pisayeunana marga nu jadi lantaran geuning lain seutik prajurit anu geus mati kacida loba tamtama anu perlaya bawiraos emutan kula anu teu aya bedana pamandegan kula sareng kadang kanca Pandawa tamina sareng Yai Tipe ku anjeun Raka Betara leres kaula nu Raka Prabu teu pinodama kitu pisan emutan rai pancenengan Raka Prabu. Atuh salajengna kajeng Raka Betara mugia ngahapunten wireh rayi danget ieu bade ngiring jabung tumalapung celeng kaboloteun Kang. Kumaha maksud salira panjenengan Yai Tipe? Degening kiwari anu mati teh lain nu sejen kadang kanca wargi sadaya Kang. Nu perlaya di medan danalaga teh sanes nulian kulawarga runayan turunan kaulan anu dina danget ti lain seutik anu mati kacida loba para tamtama nu perlaya teu weleh emut kapun anak sadayana nu parantos ngantunkeun dunya sedengken ayeuna perjuangan tacan salase keneh bayi we nu ngajantenkeun perihna ati prai panjenengan kaulan neraka Betara salajengna Yai batan teterasan ma atur reksak langkung sae parantos me dugi kalebah di perang Bratayuda teh hawatos Kang kadulur-dulur nu ancur hawatos kakadang kanca nu perlaya di medan danalaga nu tetuah teu dosa kawarga nu teu mikir-mikir kana soal kaunggulan hirup kiwari mati di medan jurit perlaya di medan danalaga beki ngerik rasa ati kula pribadi Raka Betara naon paedahna sareng naon hartosna ngaronjatkeun keadilan tutumpuran ngaronjatkeun keadilan ledis bersih wargi lamun kitu mah teu jaya sareng bebeneran ngaraketkeun duduluran anu kudu silih asah silih asuh silih asih silih pikanya teh teu aya hartina yakin anu karaos mah kurai panjenengan tangtosna katingali oge ku Kakang yen urang teh sadayana silih ala nyawa sareng baraya silih petik pati sareng wargi nu ancur lain batur tapi dulur nu perlaya lain nulian tapi baraya nah anak diemuti asa kuka leleuwihi kaulanun Kang Yai Yai Tipe Akang ngarasa bunga
Kakang ngarasa bagja yen sampean nyata ngabogaan pamanegan anu model gitu. Ciri wanci satria teh lain ngan sakadar rupa. Kasep teh lain ngan sakadar rupa, tapi kasep ka hate-hatena. Mun istri gelis ka ati-atina. Tapi sanajan barina kitu bawiraos emutan Kakang ayeuna. Ya Jimas, ati Kakang yeuh tipe. Upami bae dina janget ieu salira yai. Ngagaduhan pamanegan dugi kalebah dinya. Bang Raos Kakang, yai teu malire kana kaayaan para tamtama anu parantos perlaya ka para prajurit anu parantos mati. Anu sakedahna dianggap pahlawan ku salira yai pribadi. Keun ku pasualan eta tapi emut rai kana amanah Tuang Rama. Pandu Dewanata nu parantos perlaya ngantunkeun warisan anu ngan sakitu-kituna. Yai, anu hirup ngarasa handeuh lamun eta nagara teu kapibadah komo anu parantos perlaya nu teu bisa hoja walakaya dirina. Anu parantos teu tiasa hoja akalna. Cerik balilihan ti alam gaib, midangdam di alam kalangengan anu pamohalan bisa ngahontal naon anu dipimaksud ku salira yai pribadi. Mana anu hirup ngerasa handeul komo anu geus mati mah. Anu majeng jurit ing medan danalaga janten senapati agung ing Astina nyatana Prabu saya kaulanun. Oh, leres, leres. Nanging saha atuh di pihak Amarta anu kedah majeng. Taya deui. Iwal tina kula sareng sadewa anu kedah majeng ing medan danalaga. Kitu manawi bawiraos emutan kakang. Wejiara meneng laraya tena tinera. Ya tena tinera. Wejiara cukang wis memilawan Solendra kana tujewala. Wejiara meneng raya tena tinera, ya tena tinera. Nakula rausa dewa baranga dangu dauhan Sri Nalendra Praja Dewa Rawati Sri Betara Kresna. Ngahuleng ngaraga menengah jentul ngahurun balung paripausna. Marga nu jadi lantaran kedah ngalawan kehengkang ngaua. Kedah gonayuda sareng wong atuan wajib dipunjung dipuja di dama-dama. Kumelara di alam dunya. Mangadeni ra kersa pangandikana yeuh nakula. Raka Betara, kula yai agung pangapunten kaulan. Rai panjenengan badhe ngiring jabung tumalapung celeng kapoloten kenai perkawis. Naon margi? Kukituna mugia jeung Raka Betara kersa ngemut kaulan. Ari kula teh putra saha? Putra kersa jeung Rama, Pandu Dewanata ti kersa jeung Ibu Madrim. Ari Ibu Madrim putra saha kalayan ka Prabu saya teh pernah naon? Atuh meureun kaula teh kudu ngalawan anu jadi ua. Be. Sedengkeun kula emut kana hiji papatah wong atua. Sing saha jalma nu wani kadulur anu saluhureun. Kawong atuan wajib dipuja, mun sokomo kainung rejeng ka bapa, yakin bakal doraka.
Salajeng lah, Yai. Munggu jalman udorakat indung, munggu jalman udorakat di bapak. Yakin mau dihampura kau yang murbawi saya salamun indung bapak na tengah hampura lewi tihilakan. Gitu, Manawi. Aina, Yai, kena majeng jurit. Ngaladinan pangawasa jeng Romo Uwa, Prabu saya, aduh. Meren anak naon ngarana kau late. Oh. Yai nakulalan Yai Sadewa. Nya bener kahartiku akan. Tapi oke sawang suna Yai dilebah dia kudu ngemut Yai nakulalan Yai Sadewa. Yen eta memunggu pasualan pribadi. Pasualan pribadi. Sampean ka praja negara Mandaraka. Nyatana ka Prabu saya uwa. Tapi dina soal ngadegen keadilan pamikir kakang mah teu dulur teu baraya teu sanak teu kadang sing saha nu teu mikat cinta kana keadilan yakin pamohalan tina kaanan sapaneja jeung manusa anu kitu wajib dibaban dan dicangkalakna dileungitkeun di muka bumi ieu Yai. Mangga galih ku salira Yai pribadi. Leres kaulah. Tapi sangajan barina kitu Yai sadatang ka medan perang teh ulah tandang Yai. Mun sokomo barina nantang. Jauhkeun pasualan eta. Oke oh, ke. Ari maksud Kakang betara kedah kumaha Yai majeng ing medan danalaga? Ayeuna kieu. Yai nakula rawuh Yai Sadewa init ka medan jurit lumampah ka medan danalaga di tengah Tegal Kurusetra, tepangan Prabu Salya. Sadatang-datang kaditu teh ulah nantang Yai. Malah Yai kudu ngadeukeutan ka Prabu Salya, pasrahkeun raga, pasrahkeun nyawa, cabut keris rei pribadi, sangakeun ka mantenna, kalain di dieu Yai kudu ngalisan. Ua, mangga geura telasan putra panjenengan, upami ua bade majeng ka medan danalaga. Kitu maksud Kakang. Manawi terai panjenengan kedah perang Kang. Upami Yai kedah perang make heulaanan, nanging upami kitu mah Yai nyuhunkeun ditelasan, mangga teh teuing. Aya paribasa Yai mati ku wong atua ngandung harti ngarasa bagja diri rai pribadi. Kaharti Yai? Kumaha Raina kula? Kumaha Raisa Dewa adik Kakang? Dina danget ieu kaadilan teh hasilna gumantung kana tekad urang sadayana. Lamun bae tekad urang dina waktu ieu teu ngabogaan pamanegan anu luhung, teu ngabogaan pamanegan anu agung, anu dipimaksad bakal moal kahontal, cita-cita bakal leungit tanpa lebih hilang tanpa karana rai. Oh sumangga ka rai panjenengan sumaja ngiringan kana sakumaha anu dipimaksad ku kakang pribadi moal bade baha kana tinimbalan kaulan. Nya atuh lamun kitu majung geura lumaku bra geura miang kalayan caosan naon anu dipimaksud ku jeung Raka Betara Kresna. Itu Manawi Raka Betara. Leres? Yai, leres. Leres. Nanging kumaha upami sajolna nakula Rabu Sadewa ka medan danalaga neda dipateni ku Prabu saya jol gabres dipaehan be meureun tambah-tambah leungit dulur kaula Raka Betara. Yai, Prabu saya telain bocah kamari sore lain. Prabu saya telain manusia anu kurang wiwaha. Tapi Prabu saya hiji kolot anu pinuh ku wiwaha jeung ngabogaan wibawa hirup. Tur nyekal deleg cangreud pageuh kana kecap tur papatas sagalak-galakna macan moal ngahakan anak. Komo Prabu saya hiji sepuh alnuli nuhung. Hiji raja anu gede wiwaha. Yakin pamohalan nepikeun kangala nyawa putrana.
metik pati wargi na mun sokomo kana kula rejeng sadewa kanyaahna totomplokan. Lamun dipikirkan kanya aka putrana pribadi leuwih nyaah kana kula jeung leuwih nyaah ka sadewa, naon sababna? Aya harepan isuk jaganing pageto. Nah rai teu uninga kana kaayaan Prabu Salya. Oh yai, hiji raja anu teu adigung, hiji raja anu teu nemongkeun yen dirina sugi ku pangarti anu suci, jemar ku pangawasa anu sampurna. Dina dangatieu upami yaya horoyong terang, lumakuna Prabu Salya ing Medan Danalaga nyaosan kana parentah jeung janji dirina pribadi. Tapi munguh hakikatna kanyah kadedeh tumbras ka putra Pandawa ka kadang kanca salira sadaya. Nya atuh upami kitu mah geura lumaku rai. Adah, leresan di karaka Prabu sanajan balina rai teh mati di medan jurit pelayeng medan Danalaga. Dina danget ieu paripaos teh mah moal molototnya maon, moal bentaknya perlaya, peureumtanana ikhlas diri rai ngoni ngabakti ka nagri sabaraga ka Hengkang Raka, rawuh ngoni ngabelaan nagara titinggal warisan kersa jeung Rama kaulanu. Syukurnya bagja kamayangan kaula ngarasa bunga-bunga ngang amarwata suta bunga anu taya papadana jung geura lumaku. Ebat lampahna atuh nyatana nakula raos sadewa enit ka medan jurit lomampah ka medan Danalaga nepangan Prabu Salya di tengah Tegal Kurusetra banget. Putra lumaku teuing aga kaget niraan ningali kaget sagiri-giri ya sagiri ri aningal Hengkang Putra mangadeg ge ngalaga mangate nira harsa pangandika inggih Prabu Salya. Ke paningal kaula teh nakula jeung sadewa nu maju jurit be aduh nakula naon hartina sampean make maju curiting medan Danalaga kadieu buru-buru anangin tadah kaulan nun uwa mugi agung cukup lumur jemar hampura anu ditedak kaulan wira hinga putra panjenengan cumadong dateng harsa hinga pangkonan kersat jeung Rama uwa nyangakeun beuh ngeteuk-teuk kentik korok-gorokeun suku genteng belokeun kaulanu. Sadaya-daya masrahkeun ieu pusaka mangga geura ala nyawa putra upami uwa majeng ing medan Danalaga bade mateni kadang kanca panawa. Payunkeun be putra panjenengan kaulanun uwa kungrum arum sari pamatri ning rasa rasa suci pangadiwinci ka perlaman sabar darana junjunan
sari pamatrining rasa rasa suci apa ngadiwin jika perlamang sabara dahara kukira atu mempela pipi balaine ngentela bae solenra salin pawar samanjat netra. Mangga ya Prabu Salya ngaros bingung anu teu manghitung-tung susah manah nu taya sudana. Lajeng tinira kresep pangan nika ing salebeting galih boten kawadaling lisan. Ana kumaha atuh kuduna diri kaula ayeuna? Raden, anak king cimat ua pupu janing hate ua salilana cu. Ari kitu mah atuh na saha pitandingeun kula ti Amarta? Adah. Kaulanun ua manawi ua percanten dina danget ieu aya pitandingeun ua pribadi nyatana Praja Amarta Prabu Yudhistira kaulanun. Oh, jadi Raja Amarta Prabu Yudhistira. Bejakeun atuh ka ditu kasep. Dakwa teh lamun teu perang di medan danalaga meureun naon kasebutna. Da ari kolot kudu lancaling ciluncat murang udar tina tali gadang mah goreng bageun. Sanajan bari jeung hate ua dina waktu ieu ngarasa ngeunes bari nangangres kudu ngalawan nu jadi anak. Bari jeung geus teu asa jeung jiga ka kadang kanca Pandawa, tapi da dalah di kumaha atuh. Pasti ua teh kudu ngalakonan kianu teu bisa dipungpang deui nyatana. Tur muga-muga hal ieu teh sing pijalaneun ua balik ka alam asal ua sorangan. Ada sumangga kaulanun ua bade diunjukkeun ieu perkawis ka jeung Raka Prabu Praja Marta Raka Prabu Yudhistira. Jung karitu bageu sing pinanggih kaen kaunggulan sampean gumlar di alam dunya. Sapraptanipun Nakula Rawasadewa. Konur ngantunkeun Prabu Salya anu mangadeg ing medan danalaga. Semedia tuminak datang harsa hengpangkonan Raka Praja Marta Prabu Yudhistira. Sadayana kadang kanca Pandawa samia nuju aya di kemah. Kadang kanca Pandawa sadayana sami lenggah nganti-nganti. Nakula rawuh sadewa nu majeng ing medan danalaga kedah kumaha pisayeunana. Sapraptanipun lumaku dateng harsa hingga pangkonan nira. Adah, kaula nun kakang irai pancenengan. Nyatana nakula rawuh sadewa kang. Sumping Nakula rawuh sadewa leres sandika yai yai Nakula rawuh yai sadewa coba lengah dimas. Laturaken semah bakti kaulanun Raka Betara calik yai kabudayan kasenian jasa nama sanes lumayan pokok diang kau hiburan ngarap ketum duduluran ngamu mulai kesenian sanes ukur rara
Ikhlas nih jangan tunggu. Nah apa? Sudah sami.
kan di ngapangakonan sangat malenra. Marek-marek ya wiswana rawa marekan di ngapangkoman ya sangat malenra. Solendra salin pawa arsa mangga sadayana para pangagung sami hempak lengah di kemah Amarta. Nganti-nganti nyata na hengkang raih na kula rawuh sadewa. Kiwari sampun demugi dateng harsa hingga pangakonan. Sri Malendra. Mangaten ira kersa pangandika. Inggih. Praja negara Amarta Prabu Yudhistira. Bopo mas Raka Betara kening itu nakula rawuh sadewa sumping deui kakang. Oh laras yai, yai nakula rawuh yai sadewa. Kedah kaulanun Raka Betara lan Raka Prabu sumanglarai panjenengan nakula lan sadewa dateng arsa lengah hingga pangkonan kersa jeng raka. Kumaha bejana kaulanun sadaya-daya salira Raka Betara langkung uninga. Ien danget ya jeng rama uwa Prabu barang kaulah dateng arsa hingga pangkonan mantena bari masrahkan pusaka ageman rai panjenengan batan kersa nelasan kalah kang abalir bari sareng katingali merebei mili kaulanun Raka Betara. Oh tangku dewek dengan ari dina lebah dieu mah da moal salah atuh keur saya teh kalbu kakusut ku bingung manah disasa aka susah. Ari bingung nada pugun yang harapan balarea salira sadayana anu tangtos hal ieu teh merelukeun rasa bijaksana. Ari teu pereng jeung kadang kanca Pandawa goreng ku Suyodana kaharti ari kitu teh mah teu ngabibisan. Lamun tia ayeuna Prabu Salya nepikeun ka marebei mili tangtu kituna teh tangtu keur kaula mah teu ngabibisan nih. Satuluyna naon dina waktu ieu amanat ka sampean? Mugia danget ieu jeung Raka Betara uninga yen mantena teh nyuhunkeun pitandingeunana kitu manawi anu dipimaksad kaulanu. Anu dipunut ku kersa jeung rama uwa Prabu Salya teh taya sanes. Hayang mati di medan jurit ku Narapati, hayang perlaya di medan Danalaga ku Putra Pandawa, nyatana ku jeung Raka Prabu Praja Amarta Prabu Yudhistira kaulanu. Kitu manawi panuhuna jeung rama uwa Prabu Salya nu danget ieu aya di medan Danalaga Raka Betara. Kumaha yai? Yai Prabu. Leng-leng resmi ya kang sapesan amat duging lara ya denati nira ya denati nira leng-leng resmi ya kang sapesan amat duging lara ya tenati ni era ya tenati ni era solenra salin pawarsa
mangga ieu kersana Prabu Yudhistira Praja Amarta Prabu Dharma Kesuma. Barang ngadangu dawuhan hingkang rai nakula rauh hingkang rai sadewa. Katingali pasemon ngenes ngangres nutaya hingga anak dumugi kangungun nganglu. Kedaha kumaha atuh pipetaeunana emutanan. Ampun Raka Betara. Kumaha yai? Ampun kaulan. Ari kula kudah majeng ing medan danalaga mah. Kaula teda puguh tara perang. Da puguh tara pasea. Bisa kumaha henteng nyeri na lamun heg ditengel batur. Janten mual aya bedana. Bisa kumaha henteng nyeri na lamun bay ayuna kaula kudu nengel batur. Oh gitu. Yayi Prabu, Yayi Prabu. Sae Yayi manah gitu. Nanging bawiraos emutan kakang rayi teh teu ngabogaan rasa cek akang mah. Yayi teh teu ngabogaan rasa naon sababna? Yayi ningali prajurit mati di medan jurit tamtama perlaya di medan tanah laga. Anu sabaraha puluh poe ieu perang Bratayuda teh? Anu sabaraha lilana anu tangtu lain saeutik prajurit anu mati tamtama loba anu perlaya? Anu yakin moal kaitung Yayi? Janten Yayi ngemutina lebah dia nenggel batur pisah kumahan teng nyerina di tenggel batur pon gitu doi. Atu dapuku hari gitu teh ama. Nanging kewajiban rai narpati kudu ngabela keadilan dina dangeti Yayi. Cek akang rai asaku teu adil lamun Yayi teu maju ka medan danalaga. Sedangkan prajurit anu geus mati, mati bebela ka rai pribadi. Ayeuna rai dipiwara maju ka medan danalaga. Anu kudu topati jiwa raga sanyana. Timbul tina rasa pribadi rai. Hal ieu rai kalah kanentang kana pamandegan sadaya kadang kaca panawa. Di lebah mana rasa tanggung jawab sampean? Mangga galih ku salira Yayi pribadi. Mapan Raka Betara uninga sababaraha kali Yayi teh panuhun parantos be perang Bratayuda terengsekeun. Bawiraos emutan mah sapagodos ihal teh sareng pun Adi Arjuna kaulan. Nanging atuh dina danget ieu ari rai kedah perang mada puguh tara pasea bingung kumaha carana ari pasea ari teu aya amek mada moal jadi kan. Bingung rai teh kaulan. Kadung-dung rasane palakapi asem diri kaula. Yayi Prabu, Yayi Prabu. Kayungyun akang teh ku ucap sampean tadi. Aduh, aduh. Dede, Yayi, dede. Dede. Nanging dina dangati Sri Nalendra Praja Dewarawati Sri Betara Kresna ngicepan nyatana kehengkang rai Adipati Arjuna ing Madukara. Atu dina dangati Arjuna Surti lajeng baik nyana kuda dicanak kapayunin Sri Nalendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kesuma. Sapraptanipun Arjuna lumaku dateng harsanya panggung. Tingali Yayi, tingali kusalira. Tuang Rai Janaka, Tuang Rai Arjuna, parantos nyana kuda ing pangkonan salira Yayi pribadi. Anung-anung hartos wayah na Yayi kedah majeng jurit.
wayahna yai kena majang imedan danalaga wayahna. Kaulanun kumaha aturayi kakang teh jadi kekeh kudu maju ka medan perang. Raka Betara kumaha carana pasea kang. Aduh. Atuh mun matak naon yai datang-datang kaplok we nampiling ti heula ameh batur amek. Teu tiasa kabulanun sieun nyerieun kang. Beam. Atawa kieu we atuh ari hoream nampiling bisi nyerieun mah cabak we irungna, cabak irungna. Sieun belengong kaulanun aduh Gusti. Ananging dina danget ieu Sri Betara Kresnahan teu eleh akal. Lajeng ngiceupan ka Hengkang Rai Arya Bratasena anu dipimaksud piwarang Mangku Prabu Yudhistira dicalikeun dina tonggong kuda. Mangga kersana sureti emutanana Prabu Yudhistira dipangku ku Arya Werkudara Arya Bratasena sapraptanipun lumaku yo Arya Bratasena. Naon hartina ieu teh Rai Arya be lamun kieu mah carana akang teh meureun keukeuh kudu maju ka medan perang yai. Bagia tinemenan kakangku dewek Darmaji awamu macing ing medan jurit macing ing medan danalaga mangke kula bakal sami-sami majeng raus sadaya kadang kanca Pandawa. Bisa perang atau dak kula mah bingung temangi tungtung susah manah taya sudana kudu kumahnya atuh carana. Lajeng ieu kuda anu ditunggangan ku Sri Nalendra Praja Marta Prabu Darmaji Dharma Kesuma dipecut ku kadang kanca Pandawa kuda loncat lompat kana tegak. Para prajurit Ien, Praja Negara Amarta, majeng ka medan danalaga, tunggang kuda, atau para prajurit sami susurakan, eak-eakan di medan danalaga di tengah tegal Kurusetra. Aduh, Halatria, mangke hiatna, haningali Sri Nalendra majeng jurit di medan danalaga, batur, maju, batur, maju, Halatria, ayo. Sana para prajurit lain seutik anu mati para tamtama loba anu perlayam margi silih alak nyawa sareng para tamtama deui para prajurit silih getik sareng para prajurit para tamtama silih alak nyawa sareng para tamtama para pangagung silih gusur sareng para pangagung nanging Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kesuma barang dumugi ka tengah tegal Kurusetra mantena ngahuleng ngaraga meneng ngajentul ngahurung balung dina tonggong kuda kudu kumaha nyapilakeun lajeng bae nyaketan Prabu saya anu danget ieu janten senapati agung ing Astina sapraptanipun lumaku nyata Prabu saya oge sami nyaketan ka Sri Nalendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kesuma. Mangat jenira kersa pangandika Prabu saya
Darmaji, Darma Kesuma, mangsa tumiba urang silih ala nyawa ayeuna. Wanci geus mustari urang silih petik pati di medan jurit kiwari. Kula rek nyacapkeun kapanasaran hirup. Kaulanun, Rama Prabu. Kula mah ka dieu soteh lain rek perang. Kula mah ka dieu soteh dipaksa ku batur. Kaulanun, da puguh ari perang mah kula teh teu bisa. Kudu kumaha nyapi hadieun kula ayeuna. Bingung teu manggih tungtung susah manah anu taya sudana kaulanun. Be atuh kudu kumaha ngalawan ari model gieu. Da piraku ari kudu dibabukan jeung kudu tenggelan onaman bari jeung hanteu ngalawan. Sarua be kaula teh meureun jeung neungeuleun bangke lamun kieu mah carana. Darma Kesuma, turun sampean tina kuda. Hayu urang silih cangkalak. Hayu urang silih ala nyanyawa. Tuh tenyo para prajurit anu keur perang cucuh perang campuh. Silih ala nyawa, silih petik pati, silih cabut umur. Ayeuna sampean jeung kaula urang silih ala nyawa. Yu tong alangnya kumapalang. Bae ka dieu sampean. Mugi agung cukup lumur Rama Prabu. Mending gepek be kaula geura ala nyawa ku sampean. Kula pasrah muarek ngalawan. Kula pasrah dina waktu ieu borok hinggana dicacak diwalang-walang disiksik dijieun kunyit. Sanajan nepikeun ka mati rido rela diri kaula. Kitu anu dipimaksud. Lir benda barangan nuju Cumarios di tengah tegal Kurusetra. Nyata Prabu saya sareng Prabu Darma Kesuma anu kekeh diajak ogol begalan pati mugen di saluran kuda. Saha anu lumampah kajabi nyatana sukmana begawan Bagas Pati. Lumampah dateng harsa hengkalan. Salin dosana geling wang sukma sarirana saliraya salin busana lajeng bae begawan Bagas Pati Sukmana ngalayang di awang-awang ngurilingking gegana wiyati. Lumungsur nyaketan Prabu Samyaji Praja Amarta. Anuk danget ieu kasonong di tengah tegal Kurusetra. Kalayan papayun-payun sareng Prabu Salya. Mange kersana ngandika yang selebet tinggali sang sukma begawan Bagas Pati. Pagjatina menan Prabu Samyaji, sampean kasondong di tengah tegal Kurusetra, bagja keur diri kaula. Yakin ari keur sampean mah moal tega ngalah nyawa anu lian. Yakin keur sampean moal tega metik pati jalma nu sejen. Tapi sanajan barina kitu mangsana kaula bakal mulangkeun kanyeri kapeurih kapanasaran diri kaula ka Prabu saya. Jadi mangsa tumiba ayeuna kaula bakal ngayakeun tindakanana. Sampean maju ka medan danalaga pamohalan tindakan sapanaja. Tapi nyata kula ayeuna bakal mulangkeun kanyeri kapeurih. Nanging dina mangasana ngandika atuh ieu begawan Bagas Pati sukmana. Mangga Aji Chandra Birawa barang aningali dunungan. Nyatana begawan Bagas Pati
lajeng Nyi Rorot lumungsur dateng harsa hingga pangunan. Cukup lumur Jemar Hampura anu ditedak ieu abdi Gusti Aji Chandra Birawa. Sumejad dumunung ka salira paduka kedah kumaha atuh abdi Gusti teh ayeuna? Kabeneran Aji Chandra Birawa. Kabeneran sampean aya di hareupeun kaula. Tuh geura ala nyawana Prabu saya. Lajeng bae Aji Chandra Birawa, lumampah ngala nyawa Prabu saya sapada harita. Saya pelayang masing pati haing pangkonan Prabu Samyaji Praja Amarta. Prabu saya mati di mana jurit pelaya ing medan Danalaga. Ananging saha anu aningali kajabi hingkang putranya tanah. Nakula rawuh sadewa. Barang haningali hingkang ramawa pelaya ing medan Danalaga dirangkul kalayan ditubruk. Kumantena bari jumrit maratan lagi tukociak maratan mega sesambat ka para dewata. Adah! Wah Prabu! Tersangka ting tenyana wa pelayang masing pati di medan Danalaga. Mana horengan numawi wahoyong papayun-payun serang raka Prabu tenyata na mangsa ajal parantus tumi bahwa. Wah putra nada dihapun tentina samudaya ning kalapatan rauh kalulu putra. Gening nyata ayana dulur hancur baraya beak wargi lebih sekarasa kiwari Gusti Nuwani. Hirup hurip kidiatun diatun Gusti yang widi. Kudu pasrah rejo lila kana pangpasten yang widi. Punten putra panjenengan tina sabala rupi kalalapatan. Raka Prabu, nabet kaniaya teuing salira ati. Nepi ka ngala nyawa keur sajeng ramawa Prabu saya. Rayi, kakang wantun sumpah. Boro hinggana kakang tinggal lugas pakarang ulangkan panangan gehente. Untung boro sipating rai dalah kakang ge are emutan matu oleh nyeri rai nganes nutaya hinggana. Wah, kasaha atuh ayeuna putra teh nedakanya. Saha nurek ngelus mastaka putra salianti wa pribadi kiwari wa ngemasing pati hapunten samudaya ning kalepatan rawuh kaluluputan lahir tumekane batin Gusti numur bawi sesa nu ngawasa sajagat raya. Muga yesukma pun uwa aya dina kamulyaan lengah disagedengen yang murba lengah disagedengen Gusti nu ngajadikeunana
Wa asa putra nedan dipikannya upami wa parantos teu aya mah kaulanun wa. Geing kanu kapatun kapoekan dina ati kanggo persangkan caang kangalakun nadirahi nyumpanan kaya rasa Umahan ti kersa jeung ibu upami uningan. Lahir batin nu nyalan akhirat putran radeha punten wa. Kalayan mugi wa ngahapunten kana sagala rupi dosa perdosaanana sawasiwi panawa. Dangat ieu muga wa langkung paos mugia wa uningan. Yen putra teh anu mawi ngalaman anu model kieu tayah sanes kanggo ngabela kaadilan hirup tina gangguan manusia nu teu ngagaduhan rasa oge wa percanten majengna ka medan danalaga lain rek neundeun geugeuleuh nuna kangewa nanging di barung kurasanya wa teh ka putra panawa sadayana kukituna muga jemar sagala rupi pamanegan putra kalayan dadi ijabah sukma uad aya disagedengeun yang murbawi sesa tur dimulyakeun di hiji tempat anu agung wa lajeng bae layona ieu Prabu saya dipulasara ku sadaya kangga putra utamina nakula rawuh sadewa solendra kanto jewala manjat majat manjat netra ya manjat netra Kula rawuh Yai Satewa. Lain akang nyaran sampean ngaragragen cimata. Nangisan layona wa hidup nyata na Prabu saya. Tapi tingali itu para prajurit. Sawang kusalira para tamtama. Ulah dugikeun ka keder manah dilantarankeun pangagungna ngaragragen cimata. Datang tuh yai. Para prajurit upami ningali sampean kieu nya kaayaan. Yakin. Ba
maka lengit kasumangetan anak dina ngoding maju ing medan Danalaga. Naon sabab? Damun sok santeuna dina mangsana guna yuda ngaleket teh hate mah. Ngurangan kana sagala rupi kasumangetan hirup. Nanging saha pijalma nanaka nu terek ngaragradeun cai mata kolotna perlayar di medan Danalaga sedengkeun wajib dikunjung dipuja. Mun sok komo ieu teh uak kakasih nu mikannya ah ka putra salalamina aina lastari mati di medan jurit perlaya ing medan Danalaga. Kersane yang widih mapan payak cilaka wis ora kena, ya ora kena. Wis pinasti yo kersane yang widi mapan payat tumiba ing gua karabaniara balain neng entel bae yang entel bae lenra salin pawarsa ia manjat neta mangga ieu sadayana kadang kancap panawa samingungun ngangluh utamina nakula rawuh sadewa dina mangesana perlaya na Prabu Salya anu janten senapati agung Astina mati di medan jurit perlaya di medan Danalaga sadayana sami nyakseni perlayana di payunan Prabu Darma Kesuma kalayan ngagaduhan sangka yen anu ngalak nyawana Prabu Salya teh Darma Kesuma. Mangga ieu kersana sadayana para pangagung sami bingung anu teu mangitungtung susah manah anu taya sudana utamina para pangagung Astina baranga dina danget ieu saya ka kuping perlaya ngamasingapati di medan jurit perlaya di medan Danalaga sapraptanipun lumakuna sadaya para pangagung ing Astina rembagan ing kemah Astina Prabu Suyodana bingung anu teu mangetungtung susah mana anu taya sudana sapraptanipun lumaku sadaya para pangagung nagara ayam urak mari warna
Kita cinta kesusahan.
coba turun ke pasir tegalan aga singa mana temenin dia macam batur-batur kerpikir ngarah hidup lalu basa. Tinaretes iya ingeso so cia murubmu biar cahaya niraka tia kunang iya sakebonang makutan nepinokas di tanah retes saing sosocia murubmu biar ia cahaya aneh katia kuna ngesak kebon man mangesadaya napangagung sami kumpul sami hempak merbayak saka sonong di kemah Astina. Sri Nalendra Praja Negara Astina Prabu Duryodana Jakapitana Destrata Putra Nangluh Wubing Mutemangi Kumpul Marganu jadi lantaran Hengkang Rama Prabu Saya gugur di medan tempur perlaya di medan Danalaga.
banget dan mira kersa pengenika praja negara Astina Prabu Suyudana. Tuba. Pamana pati kedah kumaha atunya cara handa tuba. Bisa kumahanting benduna Prameswari kaula Dewi Banowati. Lamun bae heug dina dangeti ngupingeun yen Prabu saya mati di medan jurit lantaran ngabelaan diri kaula atuh bae. Sinuhun ngejung-ngejunan kalbu narapati sembahkan abdi-abdi sapa ngesinagi. Bawiraos emutana pun mangula pada diangu alitnya manah sanos bari gugurna Prabu Salya di medan tempur perlaya di medan Danalaga. Nyata pipisaku mahanting amarah naeger-maeger mangsa neburi serawa perlaya. Atu ada di barung deku Prabu Salya rama kaula pribadi mati di medan jurit perlayan di medan Danalaga hatoba. Agung. Bawiraos emutan kaula dina dangeti. Batan dianggo nangis. Batan dianggo ngangres. Sae ayeuna mah. Urang pilari deui kanggo pamanggul jurit. Piharsa deui anu kedah majeng ing medan Danalaga. Naon margina? Upami bae salira kitu nya kaayaan bakal ngalamahkeun jiwa sadaya para pangagung nagara. Ngalamahkeun jiwa na sadaya para tamtama anu bakal majeng jurit di tengah tegal Kuseta. Tegedah alitnya mana? Sanaos barina seueur pangurbanan yakin salira bakal nyalika setinggil pinatua tabakan nyepeng tum tali karba. Kalayan ieu nagara Astina teh yakin kapibandana ku seuweu siwi kurawasa kabeh. Tur turunan salira pribadi anu bakal isuk jagering pageton nyakrawati baheudeunna. Kalayan moal kekirangan ku tuangeun, moal kekirangan ku leueuteun. Pala putra ku rawa pinangih sareng mulya Amarta Lara Tungara Balangsak Pandawa ancur sadaya.